A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hartosna. Wa syaitanu adallani auqani fitorikin muawwijin. Ari setan teh eta adolani anu nyasarkeun ka kaula saur ba'dul ubad dina munajatna. Ari setan teh anu matak nyasarkeun ka kaula aeko ani tegasna manibakeun eta setan ka kaula teh pitorikin muawwijin kana jalan-jalan anu bengkok. Jadi setan mah ngajakna nuduhkeun teh kana jalan anu bengkok. Lain ihdinas siratal mustaqim. Lain kana jalan nu jejeg bener. Aya dina ridona Allah lain kana jalan nu bengkok. Nu mengkol dibengkokkeun dipengkolkeun nyata kana salah pangajak setan. Sanajan tadi nama niatna alus urang terek ngaji. Nah, di perjalanan atanapi dina tempat ngaji aya ngajak anu mengkol. Nah, eta teh ti setan atuh komo tempat nu salah mah cacak dina tempat nu bener ge urang teh kadang melok hate teh nya. Bener teh? Keur ngaji kieu kan kadang bengkok urang teh keur ngaji teh hate teh. Bengkok. Ka mana we pikiran teh padahal keur ngaji. Nah eta teh ti setan bejeuna teh. Ti setan. Eta setan hayu ngajakna teh nyasarkeun gitu. Wa nafsul ammaratu bisu. Ari nafsu eta teh amarah anu gote. Nafsu teh seueur aya nafsu ammarah, aya nafsul mardiyah, aya nafsul mutmainnah. Ya. Aya nafsu madmumah. Nah anu gote mah nafsu amarah. Nafsu amarah mah bijieuna ti setan. Nafsu mardiyah mah nafsu anu dipikarid ridho hayang ngaji, hayang salat. Nah eta nafsu mardiyah disebutna. Aya nafsul mutmainnah antang hate teh betah keur salat betah keur ngaji betah eta bijina nafsu sarua teh ngan nafsul mutmainnah. Nafsu ammarah mah gote ka mode di dieu. Wa nafsu ammaratu bisu ari nafsu eta teh ammarah bisu tina kagorengan. Hayangna teh kana naon nafsu ammarah allati ta'muru bil lazati wa syahawati khisyah. Ari nafsu amarah mah marentahna teh hayang anu ngeunah. Hayang anu ngeunah. Hayang nasi goreng. Itu jadi masalah yang nasi goreng ge. Asal dipake ibadah seubeuna. Ieu mah maksud ngeunah teh ngeunah nu teu hubungan jeung ibadah. Itu ngeunahna. Kan ai santri mah hayang ngeunah ge hubunganna bener teh? Puting-puting atanapi magrib hayang seblak kekop seblak gitu tah. Tapi dipakai ibadah. Nampang yang seblak duh urang ngaji teh lapar euy lamun teu disian seblak heula mah beres ngaji. Nah kan eta mah sarua teh hayang nu ngeunah. Tapi sabada ngeunahna nikmatna kadaharan dipakai ibadah. Santri mah kan aya lain santri mah beda deui nu ngeunah-ngeunahna ge. Ta berbentuk kadaharan, baik berbentuk pakaian, santri mah gaya oge pakaianna dipake ibadah. Motorna gaya, mobilna gaya, imahna gaya dipake ibadah. Coba nu lain. Itu dipake ibadah. Bahkan boga pasangan hidup ge ek nu kasep, ek nu geulis dipake ibadah. Nah pangna milih anu kasep anu geulis sabab supaya jongjon moal waklieu kanu setu ibadah teh dipake ibadah. Coba nu lain mah kan anu lain mah yang nu geulis abdi mah yang nu kasep pasti kur nuturkeun hawa nafsu hungkul peot teh yang ganti. Naon mimiti unggul geulis teh geuning geus 3 bulan maronghod ganti kan eta mah nafsu amarah. Lain nafsu mardiyah, lain nafsu mutmainnah. Gitu. Mang rupa-rupa nu matakna jadikeun ngeunah-ngeunah
Nah dipakai ibadah apa dipakai gote gitu eta. Wahasahawatul hisyah marentana teh kana sahwat-sahwat bangsa hisi. Bangsa hisi teh panca indra anu genep. Hayang ngeunah dipandang. Hayang ngeunah dideng. Hayang ngeunah diletak. Hayang ngeunah dicabak. Hayang ngeunah dilengkahkeun. Itu hisyah teh. Hayang karasa. Gitu.